Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-Islam ahdidah wa ja'ala Indonesia daulatan mustaqillah wa ja'ala qiyadah wilayah bi asyfaqin wa anwa'in mukhtalifah wa bidzalika awjaba 'alaina uhuwa as-salatu wassalamu 'ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa 'ala alihi wa sahbihi wa tawwala malikul maliku hadiran abada adribni amma ba'du. Hadratil mukarram, Ketua DKM Tanjung Gede Kang Haji Deddy Mulyadi Nukusin Kuih dihormat, para alim ulama wabil khusus Ketua Majelis Ulama Indonesia Kalimantan, Abah Budiman, Ibu Kalipapa Nukusin Kuih tetiasa diwicik diwiki-wiki dibilang diwilah-wilah disebut diawut-awut. Anugerah syukur ini hormat serta dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji kalayan sanjung urang sami-sami sangatkeun ka Allah Anu Maha Agung, Pangeran Anu Maha Luhur, kalu usul dan rahmat antara kalampung, ka urang kota, ka urang kampung, anu sangsara, anu najung, anu pengek, anu jangkung, anu pesek, anu mancung, tehna kalayan puji Anu Agung. Di akhir tahun kurang desa Petepung Lawung Bengkung Ngariung ia masjid Anu Agung, mudah-mudahan desa merakatkan diri ke Allah Subhanahu wa ta'ala Pangeran Anu Kalintang Luhur. Rahmat wa salam menjalu mungsur Rasul Anu Kamasur biasa nyelamatkan umat manusia minat dulu mati ilan nur yakni Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Mantena masihan bibi contoh anu janten tradisi Kanjeng Nabi tarak ubah dina hiji riungan kecuali eta riungan dipungkas ku ngausuh al-qasr wal qasr inna min qana la fi us illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Eta tradisi ikhlaskan ku para ulama ur-rasidin, ikhlaskan ku para alim ulama, ilahar ku pamiran senaos, di pasantren-pasantren, di madrasah-madrasah, di masjid-masjid. Mudah-mudahan insya Allah, apa juga di Tanjung Gede Cilodong, rengse pangawasan di antawis, anu ilahukun teh, para kubah eta pangawasan, kecuali samparantos, ngawas suruh alna, Al-Qasr Wal-Qasri demi mangsa numutkan Ibnu Katsir anu sebab Qasr teh az-zamanu alladzi yaqulu fihi hawakatu bani adam min khairin wa syarrin. Aktivitas anak-anak keturunan Adam alaihi salam, oh aktivitas saya atau nabi awon, aktivitas ibu bapak kamar distahin atau nabi kamar distah lagi. Eta kesempatan waktu Allah sumpah demi waktu mati hiji-hiji na makhluk Allah anu dinamis tara eureun anu aktif tara muat waktu. Tahun 2018 ayatna salam jagat eureun dicatet ku Allah datangan sakali sapa meme 2018 2017 sakeus 2018 2009. Maka lamun aya istilah ulang tahun, saudara-saudara kawula ulang tahun teh anu aya mah ulang tanggal. Da taun mah teu berulang, bareng teh. Mun teu umum lamun ibu-ibu kula dina raga ulang tanggal pun anak.
ulang tahun geus jadi babasaan padahal tahun tara berulang anu berulang mah tanggal lain. Leres teh? Kusabab waktu teh bisa dinamis pisan. Allah ngeutan ka urang sadaya, innal insana lafi husni. Ingat saestuna kabeh jalma ayeuna jurang kalian, lamun teu bisa ngamanfaatkeun waktu. Dugikeun ka saur kanjeng Nabi, ittaqin khamsan qabla khamsin. Manfaatkeun 5 kesempatan, lebih datang 5 kesempatan. Ka isi sababata qabla arabika. Masa orang lebih datang masa polos. Tapi ibu-ibu dulu pernah jadi amat paruta begitu lucu. 17 tahun jadi gadis tangkai, laksana kembang penuh madu, semua kembang datang terakhir, semua menyatakan I love you. Api 71 tahun ke atas, gigi tinggal satu, pandangan sudah sayu, lisan sudah telur, hidung sering kena penyakit flu, boro-boro batur, salah kesorangan diajak ke pasar, jiki lelah oleh kayu. Maka menurut the William Sister, you work and power and you then for long. Masa mudamu cuma satu jam, cantikmu hanya setumpuk kembang. Maka ibu bapak sadaya, terutama para nonoman, ayo kurang manfaatkan masa orang memeh datang masa kolon. Kalau bermurah mah nonak-nonak sehat lagi sehat kau kafian. Sakit dengki jadi sekolah nenek-nenek sehat dan sehat kau kafian. Lakukan 5 olah, iki olah rasa supaya iman kuatkan, olah rasio supaya ilmu meningkat, olah raga supaya badan sehat, olah usaha supaya ekonomi kuat, ibu-ibu olah kecantikan supaya wajah tetap tampilan, walaupun banyak bekas jerawat, tapi tidak kawat cepat-cepat cari obat di warung dan toko-toko terdekat, supaya suami setia dunia sampai akhirat tidak berpikir punya istri sampai keempat. Kedua, wasiataka qabla maradi, masa sehat anjeun bebek datang manusia geuri. Urang sadaya ayeuna sehat alhamdulillah. Ngalaman teu damai ayeuna sehat kuat sumpa ka tongdi. Manfaatkeun hidup sehat hal-hal anu manfaat. Sabab aya kalna dina nadi ka geuri. Nikmat kesehatan urang tetepan biasa berjamaah bari ngadeg. Leres? Nikmat dan tetepan bari ngadeg nikmat. Nu dulu teu damang kapaksa teu biasa ngadeg. Tetepan bari calik. Teu biasa calik tetepan bari berbaring bakal karasa nikmat dan sehat. Kapungkur waos urang nu geulong kemene. Uang rupuk, rendek, rokok, ditelan ku urang beres. Ayeuna waos tos teu aya urumbung kalah ka dilamotan siga kana pemen. Maka ketika sehat berganti dengan sakit rasa nikmat karasa luar biasa manfaatkeun mangsa sehat sabeneh datang mangsa kering anu katilu saur kanjeng Nabi manfaatkeun mangsa kurang keur kesibuk sabeneh datang masa sibuk aya bari kaos ya. Upami kesepuhnya, kaya kawas Quran sakit pake kesteknya. Isu-isu terus diberi kabutung. Diberan di kawan-kawan kegulungan. Lalu juga sampai digelengkan upama kita. Tapi kami hidup di pasang kemkene, cuma berasak di sekolah, seger waktos. Prat, kawas Al-Quranul Karim. Matak tong aneh, kamu kolot nyebut ujang, si kerajin ke masjid. Sing ketol tak hancur, sing rajin intika, lobak dan maca Al-Quran, ujang teh ulah nanya, bisik jawab Tuhan pada mata kecua, sing ujang teh. Ayo bapak pak, ayo manggil seumur maneh pengelola, terus pensiun, ayo nam. Manfaatkan, masa udah boga waktu, memek sibuk urusan waktu. Saat nasna, kalau kajian Nabi, manfaatkan, masa benar aja, sampai nih datang, mangsa fakir, bongkar harta, bongkar arti, bongkar kekawasan. Alhamdulillah, kurang gaduh salah sawia sekokoh karenges Kang Haji Deddy Mulyadi. Nalika jantan bupati bahura bidato di mana-mana kudu diwujudkeun panjenengan. Amun kuring jadi kepala daerah di Purwakarta, sur Kang Dit. Jalan leuci, cai nyalir, beuteung bungsi kunci,
Oh, kapan panggilnya? Leres deh. Emang kerennya tak ikut kerennya? Tapi alhamdulillah, sarek saya jantan bupati di tingkat terdiri. Jalan lecit, air ngalir, beteng buncir, nudi sekolah, tenang pikir, ada di masjid, aku gede cerobongnya, enak pikir. Amin ya Rabbal. La ilaha illallah. Adrin hadrat rahimakumullah, anu kalimat surga jenati. Wa hayataka qabla mautik mangsa hirup sacacan datang mangsa ngandurkeun anu aya. Allah nyiptakeun urang tina taneuh, dia pinter mencak taneuh. Nah, ini sangat kurang bakal leuwih ka jati urang ka Gusti Allah, badan urang diasupkeun kana jero taneuh. Ibu bapak sadaya, al-mautu batu waktu nasdaqmu, maut jadi ibarat panto. Setiap urang bakal lebet kana eta panto. Maut jadi ibarat gelas, urang bakal ngeuleuh dina eta gelas. Al-maut wajibun, maut teh kewajiban anu bakal dilaksanakeun jeung teu bisa diwakilkeun ku nu sege. Urang sadaya teh bakal mah hayang dipayeuh hayang dipangker. Hayang dipayeuh hayang dipangker. Aya 5 resep dipangker maot. Hayang terang hayang. Sangkat panjang yuswa abdi ya Robbal. Nanti nurunkeun ahli kedokteran di Jepang. Usia manusia itu bisa 3 kali usia orang dewasa. Hartosna biasa kita 150 tahun. Hayang 150 tahun hayang. Yang kan pamit aya bapak ibu yuswana ayeuna 50 tahun. Masih aya 100 tahun deui eta teh umur masih ABG. Ngan baheula ABG-na anak baru gede lamun geus 50 tahun ABG teh atas bawah golengan. Naon resepna? Aya 5 sarungna eta. Kahiji ulah stres. Lolobana penyakit berat teu bisa diubaran ku dokter teh penyakit supaya ulah stres. Allah bidikrillahi tatma'innul qulub, emun ku dikir ka Allah mana bakal tenang, upami mana tenang artinya urang moal sar. Seueur la ilaha illallah. Anu kadua, pola makan imat sehat ieu sempurna utamikeun. Anu katilu, bangun tidur sering kulangkah. Maka ibu bapak ubah pulang sare kulangkah. Ini ti bapak-bapak yang udah salah hidup ya. Ibu-ibu masa yang kuat pakaran rumah, geus bersih anu sorangan, sapuan kalapan masjid ka jeung gede ieu, insyaallah sare langkah leuwi. Salajengna aya sehat, resep anu satrasna, hindari tuangeun leuleuteun anu makruh. Anu kalima, hoyong panjaluswa usia di atas 50 tahun kaperiogian tubuh saketik tapi kaperiogian batin anu seger. Maka yuswa anu 50 tahun duitkeun ka dia sapanjang teh rata-rata aki jeung bini anu dibagjakeun ku budak jeung incungna. Beres teh Pak? Janten kami kurang gaduh ibu rama hoyong panjang yuswana, yuswana 50 tahun 60 tahun bahagiakeun ku budak jeung incungna. Geuning kasepuh mah sampean teh teu tiasa mapa. Artinya Allah geus marentah yeuh hidup bapa maneh geus teu bisa leuwih maneh anu kudu leuwih jampeur. Ibu rama kasepuh mah kapan panggilan atau selamur. Artinya ulah aya ditinggali wae hidup jeung bapa pan kaheula keur kosan di Bandung, keur kosan di Jakarta jaman kuliah, keur masantren hidup bapa anu nyampeurkeun. Ayeuna giliran hidup bapa teu tiasa ditinggali sabab lamur teh budak jeung incungan budak tepangan. Geuning pangdangunan ge sok kirang. Artina baheula indung bapa urang keur ngora geus sering kadengkeun keluhan budakna, keluhan incungna. Mimiti hayang biaya SMP, ngemek hayang beli seragam sakola, nyarita hayang boga kakian duit berkagiatan ekstra kulikuler, nepi ka hayang jeung sarjana, nepi ka hayang boga gawe, nepi ka hayang boga keluarga. Ayeuna irang urang anu ngarebeb bernasehat detik-detik akhir di urang-urang. Ibu bapa sadaya,
sabab komunitas berusia 50 tahun rek dikirim kuatkan anu tak raos tak oge tos mua raos di tuan anu ayah dibagjak dan manahkan naon margina margi kabungah batin bisa ngelahirkan karena kabungah pikiran, kabungah pikiran bakal ngelahirkan karena kabungah fisik. Maka Yuswa anu panjang tos 50 tahun teh ibu bapak dibagjakkan ukuran karibnya. Maka ayah opat model budak ini jadi ayat sebab kurang terakhir kedua ayat zina terus ayat di dunia ayat akan jadi fitnah malah akan jadi adumun lakum tak untuk indah kita adilin hadirat rahimahullah upami kurang terbiasa naman pahatir lima kesempatan memang datang lima kesempatan tadi tak wande kurang bakal rugi bakal rugi kecidak rugi kabina-bina rugi dunia jadi rugi akhiratnya. Sangat terlalu sausul al-asar obat lupa lepupan anu dimakani anu kahiji amanu narodjatin iman ke Allah kedua aminu sholihat sabab loba aja lemah anu ngaku iman tapi amal soleh ngegoreng bedingan ngaku iman ke Allah ngebelan iman ke Allah tapi kasasama itu akur masyarakat baik padahal sholat nyotok ke dimiti sholat yang ngayuk ke kita takdir tak kumaha. Allahu Akbar ngajarkan penting kabulin Allah rek saya sholat kurang mengucapkan salam assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi ayah menjawab salam berangkat dan kalian dari teman pernyataan sikap jami anak abu minallah saya bakal ketinggal abu minanas nakawi beres roes gampang berubah timur canggulan tanggal 14 dan berdek kesatuan rakyat menerjim malam abu minanas roes. Kalau satu ayat karim dimimpikan surah al-fatihah, besi al-fatihah teh ngajarkan penting aku minato. Tapi kunci ke 30 surah panas keringan terurah sangat biasa ngawamun aku minanas. Jadi jangan anungan teriman Allah apa terurah sudah ujubut tak sumberi kita sudah teh cekuran Purwakarta menyusun dina dada anu nyusun dina dada teh kalimat 12 huruf yaitu la ilaha illallah huruf nanti etang kejang jumlahnya 12 paingan cokolat bangla pak cilakana cilakana jaman disebut cilaka 12 artinya lengit 12 huruf yakni la ilaha illallah ayat cilaka 12 ini lengit arkanuddin kalau dijelaskan dengan kitab majalis susahnya arkanuddin teh ayat 12 rukun iman ayat 6 rukun Islam ayat 5 ihsan hiji jumlah jamleh ketika jamleh jumlahnya ayat 12 jadi cilaka 12 teh lamun copot tauhid rusak arkanuddin leungit iman leungit Islam ihsan jeung leungit Islam amin hadirat rahimakumullah sakelasna tos amanu wa anu sholihat sae sampunakeun gerakan anu kadua sebab gerakan dakwah wa tawassau bil haq wa tawassau bis sabr silih kalingan kana hak silih kalingan kana kasabaran mudah-mudahan dina ieu wengi naosan-naosan anu sae tadi ku almarhum Ustaz Kasep tos dipimpin urang ngadamel ka sayang sanes wae kana katinggal ku socak urang lahir tapi ku paningal batin kumaha kitu tadi naosan al-Fatihah. Kalau kaluhur-kaluhur kurang, kalau guru-guru kurang, kalau para wali Allah dibutuhkan tadi di Ausgen Salayana kurang. Mudah-mudahan kata kubi kamaran tenang kalau dibujuk. Amin ya Rabbal. Di Ausgen surah kasih sasarnya secara berjamaah yaitu jantung Al-Quran Al-Karim sangat kurang langkung iman ke Al-Quran langkung cinta ke Al-Quran langkung paham ke Al-Quran malahan biasa jadi pengamal-pengamal Al-Quran nah akhirnya dipilih surat Yasin lamun diawaskan sadaya ini cara pampeng saya sangat memanggap diawas bumina sewang-sewangan amin ya Rabbal. Tapi oke kudu Yasin mah 5 ayat pertama semangat Pak Barasin Yasin wal Qur'anil Hakim kali itu lebih gerak yang nanti sesalias kebiangan oke ibadah bagian tadi diteraskan karena doa diteraskan ke tausiah mudah-mudahan dinang yawungi
Mukas tahun 2018. Nyamper ke 4 tahun 2018. Urang sadaya bakalan selesai. Makana yaum khairun min amsin fahuwa raqib. Sahajalma anu tahun 2018 teu ade kahadeanna dibandingkeun tahun 2018 eta jalma untung. Wa man kana yaumuhu mustahamsin fahuwa maqbulun. Tamun sarua kahadean di tahun 2018 jeung tahun 2018 jalma rugi. Wa man kana yaumuhu saram min amsihi fahuwa maqbulun. Tapi namun 2018 teu goreng amal kahadeanna maka kasut jalma-jalma anu rugi. Mudah-mudahan urang sadaya ku ayahna ieu kajubutan Cilodong nyiap terdiri bersiap tahun 2018 bakal laku adek ibadah urang ibadah tahun 2018. Amin ya Bapak. Siap melaporkan Haji Cilodong? Siap? Siap. Siap bagaimana? Siap? Siap. Ibu-ibu ga widian mau kecara bina ketika pergi masjid ga widian? Karaoke ibu boleh angkat kacilodong ibu terdina sabab pasti kataji gede. Amin ya Rabbal. Sakit tuh apa kami atur mudah-mudahan ada hikmat sedang manfaatnya. Aku dan sebenarnya kelepakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.